Tangkal salam di belah kampak. Ting nunduh, ting ngarunduh tadi jawab salamnya kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, sisi leuweung di make cai. Mun tadi rada maleueung aina ngajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cek bang Sabrina dan seueur. Dina surat Al-Hujurat anu kieu unggulna. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Waja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arofu. Cek Allah subhanahu wa ta'ala, he manusia, saenyana kami geus ngadamel keur mararaneh min zakarin tina lalaki wa unsa sarang tina istri. Jadi Allah subhanahu wa ta'ala teh nyiptakeun dua makhluk manusia namina istri sarang pamegat papasangan. Jadi papasangana istri sareng pamegat teh ku Allah tos ditakdirkeun. Nyaeta ditakdirkeun kalawan naon kitu? Ditakdirkeun syu'uban. Ya, waja'alnakum syu'uban, berbangsa-bangsa. Wa qabailu, dan suku-suku. Nah, nyata di urang teh bangsa-bangsa, aya bangsa Arab, bangsa Cina, ya, bangsa Indonesia. Bangsa tetangga orang di ayar pembangsa bersuku-suku, suku Sunda, suku Jawa, Ambon, Batak, Melayu, Lumpa, Pecirnya. Eta suku-suku lita arofu anu tujuanna ku Allah subhanahu wa ta'ala teh diciptakan lita arofu supaya saling mengkanyaannya ku. Sabab anu ngaran cinta itu kodak aina cinta ya. Ibu ngerti cinta bu? Mengerti ibu mah. Matak arana ulah bobogohan ta'aruf ari bobogohan mah bobohna beneran, henteu beneran bobogohan karena bobogohan. Engke lamun bobogohan mah kadituna kawin lagi kakawinan. Lamun tas kakawinan teu bobogoh kana. Matak boga anak anak-anakan, anjeun dina teh kana lamun jadi harja artinya. Tah, matak urang ta'aruf silih apal, silih mengenal. Nyata lita arofu kunaon gitu kulayan kukalayan di dasar kurasa kadege kanyaan kacinta. Tah, soal lamun ditanya ayana ka Neng Windy sareng ka Ujang Wisnu ditanya kunaon Neng Windy sareng Jang Wisnu ta'aruf ayana naon sababna? Sababna cinta. Bener teu Jang Wisnu? Cinta henteu ka Neng Windy? Neng Windy cinta henteu? Duhnya budak ayana mah tegap beda jeung budak ayeuna. Neng Windy cinta ka Jang Wisnu, cinta eta ku tegap mun cinta teh budak ayeuna mah nya eta teh bakat ku cinta nya nya. Tah, Cak Wisnu, Neng Windy, eta cinta teh dasar utama urang nyambungkeun silaturahmi. Urang mimiti ayeuna dimimiti tina acara ta'aruf lamaran urang sing dijaga rasa kacinta teh ulah nepi sampai ka pudar nya. Silih jaga omongan anak, silih jaga hatena, terutama janjina. Muncul kolot baheula mah, mun munding ditalian ku dadungna, mun jelema mah ditalian ku janjina. Tah ayeuna teh, Neng Windy sareng Ujang Wisnu teh parantos paheut janji. Nya ibu, bapak sadaya. Tah, ku ayeuna rasa kacinta Neng Windy sareng kacintana Kang Wisnu ka Neng Windy teh, mementosan ya, simpuring badai ngadubikin hiji sisindiran Sunda. Apal Sunda umurnya bu?
Sunda mah hafal. Ye. Sisindiran Sunda kieu. Samoja kembang malati kaca piring sisi cai. Ya. Kembang soca buah hati tapi elin siawong kitu saur Kang Wisnu teh. Nya, aya dijawab Neng Mindina teh wali wis di sisi empang. Kadukang jeung lauk hiuk. Nu geulis ulah salempang saur Kang Wisnu teh cenah. Akan mah tetap I love you. Wah, saya semua I love you. Ingatkan orang ya. Dereka bahala sama orang bahala. Wah, lebih romantis di Neng Windy bahala. Romantis, rokok yang makan gratis sampai kabeh kemana. Ya, nah. Gelajang gede. Gelajang gede ayatnya. Saur Kang Wisnu kia. Hadukang dibumbu koneng. Nah, saur Neng Windy. Hadukang dibumbu koneng. Cipujeh jalan ke Majalengka. Mun akangnya akan neng pepujeh masing satia alaynya. Sing satia nya. Nah, matak satia teh modal utama. Ulah ayeuna godong-godong ngaleor komo usum hape. Ari cinta mah kana winding brok-brokan dina hape mah SMS-an, chatting-chattingannya. Oh, subaru kaleh satia teh. Tah, adeh. Ari kaneng winding mah juga nunya, hooh nya sayang nuju di mana? Nuju di jalan cenah iPad tengah jadwal mah ke di rumah nya. Ulah, ulah dimimitian ku bohong. Sabab bohong mah di mana-mana ge moal matak beres. Salaki ngabohong ka pamajikan ira-ira ka pangih gelut jeung pamajikanna. Pamajikan ngabohong deui salaki ulah ka ulah sok ngabohong. Dimimitian ku jujur nya. Apal jujur? Jujur kacang ijo, jujur ayam. Bubur eta mah. Lajang gede ya. Nah, saur Ujang Wisnu nate kieu. Bumbu koneng make santen. Make sahang rijeun gula. Neng teh masing percanten akan mah moal miwa. Satia pokona. Ya, ibu bapak sadaya. Tah, mika cintana Neng Windy ka Wisnu atawa apa ngomongna? Emas, emas aja soalnya. Lain aja zaman ayeuna mah sok araleman he, aleman. Bubuguhan keneh ngomongna teh ayah. Wah, ayah bae weureun. Bunda eta dina Facebook kan dinanya, dina ieu dina WA. Ayah lagi di mana padahal mah kabogoh. Nya. Coba keur bubuguhan mah nangkep pabajik ada kabogoh teh di tukang nyangkol nya. Nyangkol coba geus kawina tingali. Lamun ka kitu keneh alus taban panjang bisnis. Biasana ya biasana. Lamun geus kawinan karek boga anak hiji. Anu tadina ngomong ayah teh ganti. Nya. Eta kita, ganti kita eta pamajik salah ge. Salah tina ngomong ganti. Mimpi tina mah bunda keur mewe kawinan mah. Aye geus kawinan, tiga truk geus saleutik kondangan ditukang. Teu aye kajingjing ka gegendengan teh geus ka kawinan mah. Tukangan pamajikan teh. Tiga truk teh pamajikanna. Aye geus teu jeuleuh geuning. Cek salakina teh. Engke mah geus kawinan kitu, kareta ulah kitu tah nya. Lolobana. Ieu mah di dieu, bo di dieu. Di dieu mah kawas kitu. Di kali gawe mah insyaallah moal. Moal beda. Mah moal beda sarua. Insyaallah moal beda di kali gawe mah. Percaya urang kali gawe mah sararoleh nya. Pamajikan anak istrina balageul. Amin. Tah. Eta engke geus boga salaki, geus boga anak tilu, anak opat, tah mimiti didinya anu ngaran mawaddah warohmah. Yo. Kana ieu mawaddah warohmah dina Al-Qur'an teh kasih sayang, jadi rasa kacinta engke ka dituna rohmah teh rasa sayang. Mawaddah teh kacinta, rohmah teh kasih sayang. Nya sayang kaheman. Mawadah mah cinta bu, eta bakar lapur ku waktu, bakar ilang ku mangsa. Contoh, keur geulis keneh umur 17-an. 17-an karena umur 25-an, 30 tahun lah. Masih keneh geulis keneh ibu-ibu teh ya. Ya, ibu-ibu teh geulis keneh, kicis-kicis, pipina herang, komodek di bedak, daya di lipstick. Geulis pokona umur sakitu mah. Koba 10 tahun ka hareup deui, dina umur 50. Ya. Aya keneh nini-nini nu bogohkeun. Bogoh teh leungit geus rumah tangga umur 50 tahun mah ibu bapak. Nu aya naon kitu? Rohmah nya eta kanyaah. Matak teu saeutik sok ningali nini-nini jeung aki-aki silih tuntun. Kadieu nini dituntun ku aki jeung aki-akina teh.
Laki tinggalin itu nah si orang lain itu sendal tinggalin nama sama orang itu sendal ini karena nagenya silih tungtun silih pikanya etan ini jeung aki-aki teh lain cinta tapi rohmah nyaah mah moal ilang kumangsa moal lapur ku waktu cekolot nepi ka pake drep itu dipisahkan ngan kukur kupisahkan nyawa etan nyaah. Tah mudah-mudahan Cek Wisnu sareng Neng Windy mudah-mudahan mawadah warohmah teh ulah jadi paribasa mawadah warohmah pamajikanana kajinda salamina di imah terbalik eta mah nya mimiti terbalik teh di dinya rumah tangga kahadean mata salakina sing digawe teh sing balik pamajikan tanggung jawab daharna nyandangna pakeanna malah asup ka sawarga jeung narakana nu jadi pamajikan jeung anak teh tanggung jawab salaki jeung Wisnu kadeta. Matak ajarkeun salat ka anak pamajikan. Lamun maneh jadi salaki, wokal salat tarang nepi ka hideung, tapi anak pamajikan teu salat ulah teu percaya di akhirat diseret rek sawarga ge moal jadi. Percaya teu, Bu? Sok teu percaya kan itu ka akhirat teu lain, nah. Nya. Ajarkeun ka anak teh salat. Didik pamajikan teh salat. Sahabat sholat asum naraka asum sawargana anak pamajikan teh tanggung jawab kurang salaku salaki ulahi ma salaki ma boro-boro ngajar kudu sholat aing nage tara sholat salaki nage beja kumare elak sarorolat itu baru mungkin nah Neng Windy Cep Wisnu Neng Windy teh Cep Wisnu teh nyaah na teh teu aya pamrih nyaah murni ceuk paribasa celik putih celak herang saur paripaos tibang gunung ka bojong nagara engkol heula ka astana kajeun Akang Wisnu teu angkaribung barang bawa nu penting asal aya nu warengkol dina calana artinya sengarti budak moal paham da eta nu penting mah nu warengkol dina calana kajeun Kang Wisnu datang tigale gawe mawa mobil opat nyadiakeun imah tingkat sawahna mang hektar-hektar teu aya nu warengkol dina calana moal daek di ayeuna pageuhan janji urang teh lain janji ngan ukur hareupkeun indung bapana tapi mulai janji ka Allah janji rek sati satia tah mudah-mudahan naon anu musim kuring sing jadi bekal kahirupan kahareupna dina rencana urang bade ngaheuyeuk rumah tangga mudah-mudahan kapayun Cep Wisnu sareng Neng Windy dina rumah tangga na di paparinan ridho Allah taala dibimbing ku rahmat sareng kasih sayangna Allah taala di paparinan anak turunan anu soleh sareng soleh sakitu nuh pihatur syukurin mudah-mudahan aya manfaatna cai santan dicandak ka parapatan hapunten abdi hapunten bilih seueur kalepatan mung sakitu tuh alhamdulillah billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.